Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tebang dangu deui di mitra sareng simkuring Mang Beo. Mangga urang ngadongeng di mitra. Urang teraskeun kumaha ieu jejer caritanya. Urang olah basa medar carita dina raraga ngamumule seni Sunda. Dongeng basa janti Mang, mangga mitra. Wilujeng ngadangukeun. Prungga. Keur saheula anan makayan lembur téh kajadian-kajadian nu araraneh deui. Saperti biasa lembur téh tangtrem eueuh kajadian anu pikakeungeun. Da harita téh patih kalintu manehna téh satutasna. Katohian aya ngulam perang dina jiri manusa dina wujud jalma cangkung gede téh. Satutasna manehna katohian terus ngaleungit manehna ge mikir dua kali. Ayeuna mah moal ngajirim dina wujud manusa. Sabab lamun dina jirim manusa matang tu bae, jadina teh bakal kanyahoan. Untung bae manehna teh salamet teu nepikeun ka cilaka. Tu harita patih kalintu teh manehna. Dasar bangsa onom bangsa siluman selemin manehna teh bisa mancala putra mancala putri. Kiwari eta patih kalintu teh ayeuna mah ngajirim ngawujud balih warni. Jadi orai sugan bae cenah hari orai mah moal pati dipalire ku warga pilemburan. Da manehna yakin di eta lembur teh memang bisa ngarirasakeun ayana Dimas Ayu Suhita Ningrum anu keur nyumput. Aing aya da mah kudu nyamar dina wujud orai. Sapira ku dina wujud orai mah aing teh mah bati dikanyahukeun ku warga lembur ngan tetep bae kudu hati-hati jeung waspada. Bisa-bisa aing teh cilaka. Ceuk eta patih kalintu. Atuh satutasna kitu mamanehna ngarapal mantra. Mantra ti bangsa ono manungus biasa dipake. Sanggan bisa malih warna malih warni. Cilekedeg wae jadi orai hideung. Da orai hideung teh kaleor. Luar leor di sisi lembur asup kapi lemburan. Kebeneran wanci teh harita teh geus peuting. Atuh keur mah warnana hideung. Katuruk-turuk pangeusi lembur teh geus ngarampih ka imah-imahna masing-masing. Jadi patih kalintu teh laluasa pikeun naluntik kayaan di lembur teh ya. Babakuna mah rek naluntik imahna si Omot. Sebab didinya pisan cenah karasa. Ayana aura ti bangsa siluman deui. Ngan bae can bisa mastikeun nahanya eta teh Nyimas Ratu Suhita Ningrum atawa makhluk anu sejena. Leor, leor olah eta teh leleoran. Bekilila beki jauh ngasruk ka pilemburan. Nu akhirna mah eta orai teh meh nepi bae ka imahna si Omot. Ngancan waka wani nyamperkeun ka imahna si Omot sabab manehna teh ninggalihna situasi eta patih kalintu teh. Sok inggis manehna aya nu nganyahoankeun atuh manehna ngaranda lebah handapeun tangka calingcing. Itu juga da imah nu kamari ku aing di taluntik teh. Sepi geuning bayah kieu mah. Tapi air ronda mah masih kene aya oi. Dasar bangsa manusia. Ya ku rame-rame teuing. Padahal aing mah teu boga niat jahat. Sapira kneangan Nyimas Ayu Suhita Ningrum ceuk eta patih kalintu. Pas nangilikan kayaan di eta imahna sabudeun imahna si Omot mah tetela netelakeun. Kaayaan teh aman. Nyaweuh warga pilemburan ngulamprang. Tumanehna ngaleuwer di bae ayeuna mah ngadeukeutan. Ngadeukeutan imahna si Omot ayeuna urang caturkeun anu aya di jero imah. Tetela si Omot teh keun ngobrol jeung nu jadi indungna. Da can waka bisa sare harita si Omot teh. Lain ujang maneh maweuh pisan gadag ieu. Lain anggilu ngarona jeung nu sejena.
Kapan di lemur urang teh keur genting kabejakeun aya garong cenah. Ngan bae garong atuh nepikeun ka ditewak teh. Heeh ngilas bisa ngaleungit. Nah, di maneh teu aup jeung nu sejen atuh. Omot ceuk. Bi kumaria anu jadi indungna. Kernaon atuh mak? Kapan uing mah capek atuh tas barang gawe atuh di kebon atuh di sawah atuh. Sapira ku peuting nege kudu hilu ngaronda sagala rupa atuh. Geun bae kapanan aman-aman cenah. Ceuk si Omod dari teh manehna mah. Males pisan dari karonda teh. Kawan tuh manehna mah gawe capek. Dan nganap ka anu jadi indungna tiwati manehna. Satu status tenu jadi bapana teh geus tilar duja. Nyalain ari emak mah sok inggis jadi bahan catur jeung opi omongan ya kapan ari urang teh kudu aup jeung nu sejen sokomo ayeuna keur aya ririweu kadatangan ku garong kapanan cenah sidik garong terek ngintip-ngintip imah urang tah kitu omot sapirahku ari warga nu sejena merhatikeun ka kasalametan urang ai urang teu ngilu aup ngilu ngajaga ieu lembur tah emak mah mikir sok cian jadi pi omongan tah gitu cek biko maria harita teme pelingan ka si omod tapi anu dipe pelingan nama dasar si komod si omod suromod maneh nama tetep we hare genbay lah ma dong jadi pikiran lah pirage ngarona itu kapan loba nu ngararona cenah genbay kapan ada uing mah fokus usaha tuh reangan hipayah capek mah gawe berat kawas patur gawe naringan nambah duit nah atuh ceuk si Omod dari tate heh wayahna ujang heh da kapan bapa maneh teh geus eueuh cacak-cacak mun aya bapa maneh mah meureun urang teh moal susah-susah teuing tapi kirang bara kitu nama aya titinggal nanti nu jadi bapa teh bisa dipolah jang pepolakan ngahasilkeun jang dahar urang sapopoe omod kudu syukuran ta eunte nya atuh mah teu cara batur mah loba hartana loba bandana boga indung bapa di uing mah kapan mah wungkul tapi keun bae lah mah da uing ge masih kene bisa martahankeun hirup mah jeung ngabelaan emak tuh. Tapi ayeuna teh mani jembling tah. Nu ngarona teh ramena teh kabelah kulon ayeuna mah teu ka dieu mah. Ceuk si Omod ari teh beringa dedengekeun kayaan di luar. Kabeneran nu ngarona teh kadengena teh di belah kulon. Can ngaheup deui ngambah kalebah di nya. Nya mah hari wangsuk sieun bangsa teh datang deui ka dieu ujang. Tapi ari imah teh jadi mikir janaon eta bangsatna atuh ti imah urangnya kapan geus kabeh nyaho meureunna imah urang mah sakieu buktina imah butut jeung pangeusina tetangtu ka nyahoan atuh heeh teu boga nanaon ari urang mah ceuk wiko maria manehna teh heran enya lamun nya cenah eta bangsat anu peuting teh rek ngagarong ka imahna sapira ku bangsat teh boga tetempoan. Dasar bangsat na balagug mah teu nyaho tugu urang mah sangsara tapi naha rek ka bangsat imah urangnya heeh tah kitu ujang lain kumaha kelenci teh hirup ujang ceuk wiko mariah nanyakeun kelenci anu hari teh ditewak ku si Omod di kebon teh terus diurus nya hirup atuh mah ngan aneh euy eta kelenci teh mungeun di paraban jukut mah hayang teh sangu jeung aneh pisan jiga jelema bae tah si kelenci teh ae ayaku araraneh teuing atuh ujang buah-buah kan kelenci juring meureunan heeh bisa jadi ari kawas jelema mah aduh ka teuing atuh mah da kitu bae geuning daharna teh kudu sangu jeung ulah kalalotor di lamun ku uing dipaksakeun beda jukut teh mung murengkeun mah nya aya ku araraneh teuing ka hade we ujang heeh bisi kelenci juri ge anu ngadon nya bakal alam manusa
Bangke teder nyen masalah ke keluarga urang cek wikomari hari tate ngawawa dian kasih omot ha makan bayi lah ulah jadi pikir mak lah sepirage kelenci dah pira aku atuh lamunnya tak kelenci lain kelenci biasa tapi kapanan biasa baik kelenci nak tuh neon-neon atuh mak kawas kelenci biasa lamun nya majurik meureun ngaleungit atuh madaikeun diurus ku uing atuh mah ceuk si omot harita teh nalika jongjon ngobrol harita teh sabenerna mah eta kelenci teh nyaeta Imas Ayu Suhita ninglu manehna ngadengekeun caritaan eta si omot jeung indungna karunya teuing eta si omot teh meureun ti bangsa manusia anu sangsara tapi aing teh geus ditulungan ta ku si Omot. Karunya acan bapa nangis maot. Mun teh cak-cak boga bapa mamaneh teh bakal aya nu ngurus jeung aya nu nanggung jawab. Teu cara aing boga inung bapa jeung loba harta barana jeung aing mah pangkat anak raja. Dedeh teuing Omot. Ceuk eta Nyimas Suhita ningru manehna teh. Aduh ngadedengekeun ka si Omot anu keur baceo jeung nu jadi indungna. Nyaritakeun di kayaan dirina. Jeung nyaritakeun kaayaan eta kelenci nya eta Nyimas Ayu Suhita ningrum nu keur diomongkeunana mah. Hayang teh geus sarua ngadedengekeun. Keun hiji mangsa mah ku aing bakal dibantu. Ieu jelema kudu naik darajatna. Dan aing geus kaget saha atuh bangsa cenah anu erek datang ka imah ieu teh boa-boa lain sabangsa-bangsatna tapi patih kalieun tunu keur neangan aing aing guru waspada kaya kieu mah jeung deui asa ku araraneh teuing penting ayeuna kuasa jempling-jempling teuing jeung aing bisa ngarasakeun ayeuna getaran hawa bangsa onom anu sabangsa jengkuring ceuk eta Nyimas Suhita ningrum. Maneh nage bisa ngarasakeun yen dina peuting harita teh kayaan teh yakuan. Abong-abong bangsa ono maneh nage bisa ngarasakeun kadatangan basa bangsa na. Ai kitu nama bener pisan. Sabab harita teh patih kalintu anu keur ngawujud malih warni, malih rupa dina wujud oray hideung teh. Maneh nage sarua ngadedengekeun obrolan eta si Omot jeung Biko Maria. Atuh patih kalian tuh bari terus pok cacarita dina jero hatena. Jadi si Omot teh boga kelenci anu aneh. Buah-buah itu teh. Jelma ana Ayu Suhita ningrum nukur ku aing di teangan. Ku aing bakal ditaluntik. Cek eta paman patih kalian tuh. Atuh aya nama geus penting Omot. Geras arekeun tangtu maneh teh cape da. Isu ke kudu neruskeun deui barang gawe meureunan kumaha di kebon geus dipelakan ieu. Ya encan atuh mah kakara ge dipencug kuring teh. Mun beres mencug mah kuring teh bakal dipelakan deui palawija mah, belak jagong lah. Ceuk si Omot. Enya atuh ayeuna mah juga rasarekeun bae bisi geus tunuh mah ujang. Ceuk Biko Maria nitah si Omot pikeun sare. Atuh ari geus kitu mah si Omot teh manehna mah ngoloyong wae kanggona. Goledag si Omot teh ngagoledag bari panonna teh nyawang kana lalangit kamar bari manehna teh ngomong sorangan. Alah aing mah capek atuh. Kudu barang gawe jeung barang gawe bae. Kabayang lamun uing lobat uit atuh boga bapa meureun moal kieu. Kuduna mah sapantar aing mah gawe teh ulin atuh jeung nu sejena atuh neangan pangalaman lainna ngahekok wae di kebon jeung di imah tapi kan kumaha lamun teu kitu emak meureun moal nyatu atuhnya ah keun bae dasar nasib tapi mudah-mudahan hiji mangsa mah uing teh kudu pangijeng kabagjaan atuh ceuk si Omot dari teteh bari manehna teh sakabeung masuk ngarasula ku kayaan kahirupanana dalam nilik-nilik cara balatur mah
Saumur anu sabaya jeung manehanana teh keur meujeuh naresep ulin. Resep neangan pasangan. Tapi ari si omon baharita teh gawena teh ngan barang gawe bae. Popolah di kebon jeung di sawah. Sabab lamun teh kitu meureun ti mana jang dahar sapopoena manehanana jeung nu jadi indungna. Lamun cacak-cacak aya bapa meureun aing teh bakal bebas deung meujeuhna aing teh kudu neangan awewe. Pikeun pipa majikaneun tapi ari kayaan kieu mah asa pamohalan asa harerese sarudaek atuh ka pantar uingnya alah ceuk si omot. Maneh teh ngarasa bener ku kayaan kahirupanana. Tapi si omot teh sakituna mah jalma sabar sok sanajan kalakuanna mah mencelang bencrung heuda puguh teh diurus. Kunu jadi bapa, atikan tinu jadi bapa, ukur diurus kubi komaria. Jeung deui diurusna teh teu pati dikerasan, heuh da puguh karunya cenah ngarumasakeun, si omon mah geus teu boga bapa. Tapi ah, geun bae ah, kumaha ge bae hirup mah durang duraring lah. Da teu nyaho. Nasib mah bakal bisa robah aduh, ceuk si omon. Tumanehna teh satutas ngalamun. Ngalamunkeun cenah lamun kumaha lamun jadi jelema beunghar atawa anak nu beunghar geus kabayang meureuna. Kahirupanna teh moal cape jeung susah kawas harita. Ku anteng-antengna harita si Omod. Ngalamun wantukna mamah teu karasa anona teh ngalayap. Reup wae atuh si Omod mah geus tibra, nya geus tilem dina alam impian. Kayaan di luar teh harita beki jempling ukur kadenge surat jang kricih cir ciang ciang cari cangkas jeng sajabana ngan bae aya beda na aya surat buek anu tingkaruek kawas-kawas aya makhluk halus anu datang kaya taimah kadeketan kaya taimah atuh harita bikomaria oge sarua manehna mah ngaloyong ka pangkeng na koleda kananggon. Tujuh manehna teu kungsi leula manehna geus dages tunuh. Teu puay manehna geus sarua sare. Atuh nu keur nyaring di eta imah tiwa ti eta kelenci. Jelema anani Mas Ayu Suhita ningrum anu can bisa sare sabab manehna teh bisa ngarasakeun. Aya nu rek datang ka eta tempatna. Nyaeta nu tayalian ti oray jelmaan patih kalintu anu luar leor hayang teh asup ka kolongan imah. Saterusna asup ka kolongan imah teh. Kabeneran dirinya teh aya hayamna boga Nabi Komariah atuh meniting kareok harita teh. Da meureun hayam mah bisa nganyahoankeun ayana oray. Tapi aya pangeusi imah masih omot jeung Mi Komariah teu yeuh sadar dang kakarage. Reup sare meniti bra. Ukur nya Mas Ayu Suhita ningrum dina wujud kelenci anu bisa nganyahoankeun. Nah, naon eta hayam teh meniti kareok kitu? Aing curiga. Ceuk eta Nyimas Ayu Suhita ningrum manehna teh asa curiga. Boa-boa cenah aya makhluk anu asup ka imahna si Omod. Satutasna kitu manehna teh mencrong kasa kuliringeun eta kandang kelenci. Geus kitu mah harita teh. Nyimas Ayu Suhita ningrum abong bangsa Onom, putri raja Onom manehna gagah sakti. Geus kitu manehna jadi haseup. Terus wae manehna kaluar ti eta kandang kelenci. Ngan bae jirimna teh jadi robah lain kelenci deui kiwari mah. Tapi robah wujud. Manehna teh jadi hiji manuk. Kaleper, harita teh manuk teh ngaleper. Celek hari teteh manuk teh di paraseuneu bari melongkahana tetela dihandap teh aya nu ngaleor nyaeta oray atuh hari teteh manuk teh manuk nu cukup gede manuk jika manuk buek bae hari teteh atuh eta manuk buek teh disada kueuk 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 hari teteh. Tapi ari Omod jeung Mi Komariah mah teu ngadengeun da puguh geus ti brasarare. Atuh ari tapatih kalintu manehna ret kana kandang kelenci. Teteh cenah kandang teh kosong.
ngan manehna bereh kaluhur katingali aya manuk buek anu disada. Bari jing moncorong mencrong ka manehanana. Atuh eta patih kalintu teh manehna teh ngomong dina jero hatena. Banyak teh kadang ieu aya eusian. Aing mah curiga teh ka ieu tempat. Kadang-kadang gelenci ting kadang marmut teh. Ting kadang nanahaun. Tapi panggil si imah manggil sares. Nganhaun itu aja manuk buuk segala rupa di luhur aing meni mencrong jika nu awas ka aing. Cek eta patih kali itu. Atuh kutekung silila harita teh. Eta buuk teh anu jeleman. Nyimas ayu suhita ningrum teh manehna bisa bisa nyaksian. Yen teteh lah cenah. Di balik wujud orae teh nyaeta patih kalintu anu keur neneangan manehanana. Atuh sadar eta kana kenyataan. Eta Nyimas Ayu Suhita Ningrum dina wujud manuk buek teh ngagalaprak harita teh. Kukukuna anu sareukeut teh harita rek nyakar ka eta orae. Atuh reuwas harita eta orae teh. Ngareor manehna bari lumpat. Sabab teu mikeun lamun awakna pikeun ka raca dicakaran atau dipacokan ku eta manuk buek. Atuh ribut harita patih kalintu dina wujud orai hideungna teh ngaleor keluar ti jero dapurna eta imahna si Omod. Terus manehna teh mapai ka kolong langsung keluar muru kaluareun imah ngajauhan eta imah. Atuh manuk oge harita teh manuk buek harita teh keluar tina sela-sela eta dapur. Bari ngagalaprak harita teh nuturkeun ka mana koloyongna eta orai hideung. Kuek kuek eta buek teh kagalaprakan. Atuh orai teh meuni ngaleor harita teh tarik pisan manehna teh embung nepikeun ka dicangkal ku eta manuk buek. Manehna kukurusukan bae kana bala. Atuh harita manuk buek oge teh cicingeun manehna teh ngurilingan eta rungkun anu dipake nyumput ku eta orai hideung. Atuh harita patih kalintu ge manehna teh nyempoe dina rungkun bari ngomong sorangan. Saha eta teh? Kawas lain buuk samanea. Nyidik-nyidik aing jeung hayang nyangkala ka aing ngakalakeun aing. Tapi aing teu bisa nempo saha sabenerna jerona. Wah. Ilmuna teh. Luhur pisan. Ngan bae sarua ti bangsa siluman kawasna mah. Cik eta patih kalintu. Ngan bae matak aneh harita mah eta buuk teh dina wujud malih warna malih warina eta Nyimas Ayu Suhita Ningrum mah teu bisa dikanyahoankeun ku eta patih kalintu. Kawan tu kapan kasakten eta Nyimas Ayu Suhita Ningrum teh aya disaluhkeureun patih kalintu. Maklum anak raja, putri raja. Jeung deui manehna teh calon ratu di kerajaan Onom. Tangtu bae kudu jadi bapana nyaeta. Prabu Selang Kuning teh dididik dina babagan ilmu kasakten. Jeung deui manehna teh kungsi dititah tatapa sagala rupa. Jeung deui nampa ilmu-ilmu di para pandita nu aya di kerajaan Onom. Sangkar eta Nyimas Ayu Suhita Ningrum teh mibanda kasakten anu pilih tanding. Dumasar kana eta harita patih kalintu teu bisa nganyawahankeun ka Nyimas Ayu Suhita Ningrum anu keur nyamur jeung nyama. Tapi harita Nyimas Ayu Suhita Ningrum bisa nganyawahankeun ka eta patih kalintu dina wujud oraina. Atuh ribut etap buuk teh kagelaprakan bae. Kagelaprak bari turun ka handap. Bari manehna teh ngakibegkeun di awakna. Eta buuk teh ngadadak ngajadi ngagedean. Atuh reuwas tingali kitu mah patih kalintu teh sabab eta buuk teh jadi gede. Jeung deui manehna teh bisa ngarasakeun eta buuk teh kawas-kawas anu rek nyangkala ka manehanana. Ribut patih kalintu ge manehna teh ngawatek ajianana. Atuh eta orae teh hideung teh ngadadak jadi sarua ngagedean manehna teh ngalagodor kaluar tina rungkun sabab inggis manehna ge bakal dikakalakeun. Atuh hos-hos harita orae teh kadenge sorana meni hos-hosan tarik pisan. Jeung sora buek anu gede oge kuek-kuek beuki ngagedean. Atuh harita teh si Omod nuker sariti berage ngadadak manehna ngulisi kurang. Itu deui Biko Maria. Aya naon ieu teh?
mani ganeng, aya suara buuk, mani gede, jeung suara naon eta? Kawas-kawas suara orai ceuk si Omot. Naon Ujang, weh kieu aya nu araraneh kitu nya? Cikan tingali kaluar bisi aya kitu kieu ye. Ceuk we kumari ah manehna teh. Kariwang. Bisi-bisi di luar teh aya kajadian anu teu dipihara. Atuh ari teh gancang si Omot teh kaluar. Tetela di luar teh pereh katingali aya orai anu sakitu gede na, orai hideung. Keur adu hareupan jeung buuk anu sarua sakitu gede na. Atuh ribut si Omot teh asup di kajero imah sababanehna teh soak. Aduh, aya du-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 
eta buuk meni sagede kitu. Eta mah lain buuk biasa tangtuna ge si luman atuh bari kabru eta teh manehna nutupkeun panto bade sirik nontok-nontokeun maneh. Atuh harita biko Maria ge kaget ningali si omongan saperti kitu mah terus tumanya aya naon ujang mani kawas anu manggih kareuwas ieu bejakeun ka emak ieu aya naon ceuk eta biko Maria itu atuh di luar aya buuk gede jeung aya horay mani gede pisan atuh rek diararadu atuh digana mah jurig jeung jurig atuh geus ayo urang ka kamar mak urang jemput bisi kumaha onam atuh ceuk si omon ngajakan kana jadi indung nabikeun asup ka kamar cenah keun bae di luar mah ulah dipati diperhatikeun bisi-bisi eta makhluk teh jadi ngakalakeun ka maranehanna harita eta orae teh calawak manehna teh bari nyemprotkeun harita wisana tapi harita buuk teh harita teh manehna ngarti langsung ngagalaprak saterusna mah cakaran degena terek nyabet kana peuheung eta orae ngan bae eta orae teh ribut ngagilap plos atuh sabetan eta kuku-kuku orae teh nyamos terus eta orae teh manehna teh ngababukeun buntutna rek ngababuk kana awak buuk tapi bae buuk kapan bisa hiber kelebar eta teh buuk teh hiber kaluhur kayabak kuuk harita teh suarana tetarik pisan tos kitu mah waktos naseep atuh urang cagela urang tuna jajar carita kawin ka bangsa ondom dugi ka dieu nya urang teraskeun dina seri anu sarajengna atuh mah ngandunkeun kana sadaya perhatosanana hapunten tina sagala kikirangna mang pamit assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cak.